Sejeron itu petani sayur di Kampung Hamerang, Kertasari, Kabupaten Bandung, nendangan rugi balukar usum halodo panjang. Pangnak itu kiwari sumber cai pikir nyeboran papelakanana saraat. Samalah kiwari petani ngantepkan pelak sayur na kitu gawe. Sebagian petani tengah garap lahana sahelaan ngadago usum ngijih. Eta lahan tatanen warga di Kampung Hamerang, Kertasari, Kabupaten Bandung diantepkeun kitu wae teu kaurus. Pelak sayur galaring lantaran taya sumber cai pikeun nyeboran manghetar-hetar lahan tatanen patani. Upamana wae tangkal kumeli areuy jeung dauna ngaranggas turta buahanna nah henteu walatra. Cek salah saurang patani Ismail, satu tas usum halodo leuwih ti 5 bulan karandapan, pepelakan anak nandangan puso, lantaran taya sumber cai pikeun nyeboran lahan tatanena. Masih cek eta patani, kayaan sarupa kitu teh bakal ngabalukarkeun pihak na nandangan rugi. Kalau untuk sekarang, sekitar hampir 5 bulan. Kekurangan ini diamin mati aja atau gimana nih? Ya mau gimana lagi, air gak ada gitu. Pasti rugi total ya? Ya pasti rugi gitu kalau ini kepanen tuh berapa lama lagi itu? Untuk kepanen sekitar 60 hari lagi. Usum halodo anu katutuluyan ngalantarankeun patani ninggalkeun lahan garapanana dumeh seseuteun cai. Eta patani leuwih milih ngadago usum ngijih pikeun mimiti ngarebon deui. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.